Gak bakal senang, bahagia, kekasih hati di dongeng-dongeng, didengeng ke ngebelesat hati mah. Mubalik bocoman nyeriosken kakasih hati ngadongengken hati mah dalain kamu balik hati mah kakasih hati mah. Semakin sering didongeng-dongeng iraha tu abdi tepang sering mantenanana, iraha abdi tiasa jarak kementenanana, ya tiara abdi tiasa ngimpenken aja nanana, iraha abdi tiasa caket sering mantenanana. Udah usah ujung-ujung mimpiun ayo nyai. Nyai mah sing rajin salawat yang muludah nyai mah. Tong mimpiun tuh kan? Karena tak suka tong sok dikait-kaitkan botram kaitkan karena tahun baruan ulin kaitkan karena tahun baruan eh piknik majid weh piknik ngan omat tong sok dikait-kaitkan karena tahun baruan namun dikaitkan karena tahun baruan kayak jadi kababawa kayak maka kita jadi suka kalemur eta. Jadi kan? Maka kita jadi suka ke rumah eta. Tuh, gara-gara ieu aya kaitan jeung saha? Jeung anu dipika cinta. Nepi ka lemburna oge. Masya Allah, dipuji-puji. Gitu kan? Dikenal. Tombor lemburna katingali gunungna ti kajauhan kidi. Jepret dipoto padahal di kejauhan gunung ngawungun dekat tinggalin ke bawah nama tapi begitu melihat gunungnya Brai membuka file hati akan melihat orang yang dicintainya walaupun mata tidak melihat. Mata melihat hanya gunung weh, gitu kan? Orang yang tidak cinta mah paling kieu, naon maneh mah kieu nyiuman gunung ge, foto gunung. Tuh tinggal loba foto gunung mah di kuring ge, gitu kan? Dan manehna mah teu nyaho. Bahwa di gunung tersebut ada orang yang kita cinta. Dan mau ngerasakeun. Bisa dirasakeun teh hanya gunung. Mata jelema nu loba nu tersep kana muludan malah ngapindahkeun muludan da moal ngakeun cinta ka Rasul ai dina muludan teh kudu dongengkeun saha ai nu dicaritakeun ku mubalik saha ai nu dipuji-puji saha ai nu disolawatan saha nu masakna demi saha panitia bergerak kalau ngorban jeng waktu jeng sabang sana demi saha sana ada ke demi saha tehes demi kawaya kio demi Rasulullah hati urang kasaman tengah ka Rasulullah mun cinta maka Rasul asapilaku maka nyebut bid'ah kana murudan ai heueuh mah cinta ka Rasul da moal ditanyakeun dalilna jeung hadisna dongeng nu cinta mah moal ketika aya kakasihna didongengkeun pasti bakal bunga ketika kakasihna dipuji-puji pasti bakal atoh jeung mandeg panghaleuna demi yayang demi kekasihku saya memasak demi kekasihku saya bikin acara demi kekasihku saya mengorbankan uang walaupun puluhan juta ratusan juta saya bahagia demi saya tidak tidur demi kekasihku lamun bener mah sah cinta nah lain aku anak dah ima kembali karena hati masing-masing itu perlu debat itu perlu diskusi itu perlu tanya ke hati masing-masing cinta nak kalau suan itu asa piraku mau dipikat cinta di dongeng-dongeng mana jadi mulah jadi binang ah asa pirak cara arti kuring mah kaidah nak dina kaidah cinta
Mana saya bilang, nasano didongengkan, nasano dipuji-puji. Benar tak cinta anak? Lamun anjir boga kaboko, tuluy didinya kaboga anjir dipuji-puji ku batur, atau didongengkan ku batur, atau itu? Hayang ada ngengkan itu? Hayang ada? Ke atas itu? Dah bakal senang bahagia kekasih hati didongeng-dongeng didengeng ke ngebelesat hati mah mubalik bocoman nyerioskan kekasih hati ngedongeng ke hati mah dah lain kamu balik hati mah kekasih hati mah ya kan semakin menggebu-gebu sono rindu ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin sering didongeng-dongeng iraha tu abdi tepang sering mantenanana iraha abdi tiasa jarak ke mantenanana ya tiara abdi tiasa ngimpen ke najenanana iraha abdi tiasa caket sering mantenanana itu kan sono bawa salawat ke nabi kenal bawa memberikan nikmat ima mual karasa mual umumna jelema iwati ku jelema anu soheh cintana ka nabi. Teu kan? Mata kurang ibadah kapaksa wae. Nya pantes we da ka Allah na ge can sah cintana. Aya disebut teh cinta melas mah henteu eta ge piraku nya ngan kadar cintana. Da urang ge ka awewe kitu kan nu tadina menggebu-gebu. Teu kan? Menggebu-gebu kapeung-kapeung sok turun. Rasa cinta teh geus boga pamajikan geus jadi pamajikan tuluy geus boga anak geun nah sok turun baheula rasana jadi eueuh rasana teh aya laas bahkan ieu sering terjadi sanes kadang meh rame eta teh kitu pamajikan geus boga anak anakna geus lima makomo teu kan geus teu bukuh bentuk makomo. Kan? Bener ente. Geus katembong mah kakurangan-kakuranganna, boh pamajikan, boh salaki. Nya komo da tieu lama keur cinta mah buta atuh. Teu katingali kakuranganna, teu katingali kagorenganna. Bo aya teh mulia we, terpuji we, alus we. Mata cintana teh utuh. Perlu kayak kawin, ayes kawin mah apa katingali, kedulna katingali, kaleketna kana salat katingali, gitu kan? Jorokna katingali, ayah kutang tuna dina kursi tamu, sotek tuna di kamar ayah tilu poe, cangcut tuna di juru panto, tuh menang tilu poe gitu, magantung di kamar mandi teh ayah saminguna, gitu kan? Kan katingali jorok nanti kedulna wangkelangna kasarna boh salaki boh pamajikan lu apa tipayun mah bahasa nangge saya hari geus jadi salaki geus jadi pamajikan goblok sia mendik ketikana wani nyebut sia aya anu leuwih ka salaki ka pamajikan wani nyebut. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumaha bisa jadi berubah? Karena tadi kadar cintana menurun. Ya kan? Kenapa cinta bisa menurun? Karena hatinya menemukan cacat di diri orang yang dicintainya. Ya kan? Ketika hati melihat kesempurnaan pasti cinta akan bersemayam. Ketika melihat kecacatan, semakin banyak kecacatan, maka kadar cinta akan berkurang. Fahami? Maka lamun bener urang mengenal Allah, pasti cinta urang bakal selalu utuh.
pengagungan selalu utuh. Mun urang bener nganyahukeun kana keagungan Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka cinta urang bakal selalu utuh. Pengagungan urang selalu utuh. Semakin tahu kana keagungan Allah jeung Rasul, semakin membengkak cinta ieu jeung pengagungan ieu. Moal menurun deui. Moal naha sababna? Sabab moal meungih cacat di pangeran. Sabab moal meungih kacacatan di Kanjeng Nabi Muhammad. Ecesna. Ari kaawé mah kalalaki jeung bejeuna wé rek morosot oge. Jeung da moal bisa dibendung ku urang. Pokoknya Aa sama Neng harus utuh ya cinta. Pokoknya Neng sama Aa harus terus utuh ya cintanya. Da moal bisa. Mesti dipelangan oge, bikin aturan perjanjian di notaris. Sok tanda tangan hitam di atas putih. Da moal bisa perasaan mah. Pokona lamun cinta ingin utuh, jaga diri kita jangan kelihatan cacat di hadapan suami kita, di hadapan istri kita, pasti utuh. Ya? Faham? Nah, cinta bisa luntur, penghormatan, pengaguan, pengagungan bisa luntur ketika muncul naon cenah? Kecacat. Kecacatan akhlak, gitu kan? Kecacatan perbuatan, gitu kan? Pokoknya naon bae kecacatan. Jadi urang mau bisa maksakeun ka bojo urang sina utuh cintana, mau bisa maksakeun ka caroge urang sina utuh cintana, mau bisa ari kecacatan ku urang diumbar, gitu kan? Ongko salah ke urang teh hayang cinta, hayang sina cinta ka urang teh. Tapi urangna aya tiap datang salaki baju anu geus layu sekar teh. Deuh, make daster anu geus gitu we siga si mbombo. Salaki datang taradangdan. Salaki datang teu menarik. Gitu kan? Pan ngaran jelema mah da. Gitu kan? Hayang anon teh gitu kan cuci mata teh kanu menarik menarik, ya kan kanu indah indah ngadenge suara ucapan kan genah mengadenge nu indah cara segitu. Ayeuna urang salaki hayang sina deuleuh ka urang tapi caritaan urang ai mana eta mana wae bapak, ya kan diserang mana ya kuma genah teu ngadengena sarua bojo ge ti salaki sarua di mana ngadenge aya gaya suara gitu kan nah anu ieu teh gitu kan kasar gitu kan tidak memperlihatkan tanda-tanda kecintaannya, ya kan? Melalui sikap, melalui perilaku, melalui ucapan, pasti akan berubah cintanya. Pasti akan berubah cintanya. Allah, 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 Allah. Kartos. Jadi ingin menjaga keutuhan cinta mah kuncinya di dalam menjaga kecacatan. Dan sempurnakan akhlak kita, sempurnakan amal kita, sempurnakan ucapan kita, maka kecintaan yang lain akan utuh kepada kita, penghormatan yang lain akan utuh kepada kita. Walaupun kita sudah jadi kiai, walaupun kita sudah jadi ustaz, ketika ada cacat di dalam akhlak, ada cacat di dalam perbuatan, ada cacat di dalam ucapan yang kelihatan oleh umat, maka pasti kecintaan umat dan penghormatan umat akan merosot seketika, tidak bisa dipertahankan. Urang jadi ustaz, geureuh urang teh make jeung make duit kenceleng deui. Dipake beuli baju budak. Itu kan riweuh gitu kan. Di masjid leungit gitu kan. Tuh. Diinjem ku pausa ke mayar-mayar.
kan lamun kadenge ku umat, kadenge ku murid bakal jatuh kan. Dina hate murid teh bakal jatuh. Aduh, guru aing naki. Ka atas henteu. Naon sababna para wali Allah selalu agung, hatta sepupus ge agung. Nah, da teu kapangi atuh ku umat, di mana cacatna? Sempurna terus, akhlakna sempurna, amalna sempurna, ilmuna sempurna, nepi ka maot kitu. Horeun wae, nepi ka maot nepi ka cinta ku sarana oge. Gitu kan? Ayeuna urang upamana jadi ustad, nah jadi loba nu ngewa ka urang tinggal heula da mal ujug-ujug ngewa, mun eueuh pika ngewaeun. Gitu kan? Da ngewa teh setelanana jeung pika ngewaeun. Bener teu? Bener teu? Caci maki jeung cacieun mah setelana teh kitu. Cinta jeung pika cintaeun, resep jeung pika resepeun, pujian jeung pujieun kitu. Pengagungan jeung agung keuna. Ingat. Paham teu? Mungkin teu urang muji kana perkara eueuh pujieunna. Ya mungkin orang resep karena perkara pika resep. Sebaliknya di mana orang manggih cacieun pasti bakal nyaci. Di mana manggih pika ngewaeun pasti bakal ngewa. Ya. Ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu kabehanana terpuji, kabehanana agung, kabehanana unggul, kabehanana suci, kabehanana tercinta. Mun urang nempelkeun motokopi akhlak Nabi, ajaran Nabi dina diri urang, pasti urang ge bakal jadi Muhammad anu hakiki, yakni nu terpuji anu sabenerna. Pasti. Ya? Da kabeh akhlak Nabi mah, ajaran Nabi mah terpuji kabeh. Naon pangna para wali jadi terpuji, jalma nu saroleh terpuji, apan bisa motokopi. Walaupun teu sarua secara keseluruhanana da moal bisa, hayang motokopi ngejiplak sarua mah teu bisa. Karana ge fotokopi, aya fotokopi mah da beda jeung asli. Pek ayeuna urang ka bank ayeuna nginjeum ku fotokopi moal dibere. Da kudu nu asli sertifikatna ge bener teu? Teu kan? Walaupun sewaktu-waktu bisa guna ieu fotokopi, tapi teu bisa kabehanana gitu kan. Ngaranna ge fotokopi. Lamun bisa niru gitu kan. Mun bisa niru walaupun tidak 100% tetap urang bakal menang keterpujian. Tetap. Di dieu urang ulah wakak gana-gana amek ka sakur jelema nu ngewa ka urang. Bisi-bisi aya pika ngewaeun dina diri sabab da ngewa mah jeung setelanana gitu kan. Geuning loba nu ngewa ka Rasul, tah sakur nu ngewa ka Rasul mah eta mah kesalahan sepihak gitu kan. Matak sakur nu ngewa ka Rasul teu aya anu lana runtuh ketika ka jelema dulur tatangga baraya ewa ka jungjunan urang ngabohongkeun mitnah ka jungjunan urang kan. Begitu teung silila panasaran jelema tuli ngahaja menelusuri keagungan naon kaayaan Nabi urang, ternyata nu kapangih agung terpuji naungkul nya runtuh. Nah, runtuh bakal berbalik engke jalma-jalma nu ngabuktikeun karena kayaan Rasul nu sabenerna ieu nu bakal jadi Rasul, ieu nu bakal melaan, gitu kan, ieu nu bakal ngalawan ka ditu. Ari sia nyebutkeun Rasul teh kieu-kieu jeung si lain, teu geuning buktina mah, teh kan bakal kitu. Rasul mah hare-hare we bela diri dah. Diantep we, anu mitnah diantep ku Rasul mah, anu nyaci maki diantep, nu ngagogoreh
diantep. Naon sababna? Da bakal bakal dibalik, kan? Bakal malik eta pandeungeul kana dirina. Naon sababna? Da teu nyetel mikang ewa kana pikar sepeun nyetel teu. Ngagorengkeun kana alus nyetel teu. Siga kieu we ayeuna mah, siga kieu. Aduk-adukan ayeuna ibu-ibu bapak-bapak nyebutkeun kana ieu, ieu teh cisusu. Ceuk pribados ci kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ceuk ibu-ibu, ceuk bapak-bapak, ci susu. Ceuk pribados ci kopi. Gitu kan? Da pribados mah sing teu ngomong oge sabenerna mah da bakal terbalik. Sebutan sararea ieu ci susu teh da bakal jatuh, bakal ragrag eta. Bakal gugur gitu kan sebutan ci kopi teh. Ieu kana ci kopi ci susu teh. Naon sababna? Teu sesuai jeung jeung buktina. Kan? Paham? Paham? Lamun urang hayang selalu jaya tanpa urang capek nyeun pembelaan, gitu kan? Sing hade we diri urang. Teu perlu urang ngabela diri batur mitnah, batur ngagogoreng, keun bae antepan sina saseubeuna EGP ngan urang, gitu kan? Nu disebut pikangewaeun batur omean ku urang. Bisi ayak najan sadetik naon batur make ngewa ka urang meureun aya pikangewaeun oh eta beda ari urang papangit arananya tah eta pikangewaeun rubah atuh ku urang oh eta ari pangit teh wa paromana sok kucem kitu kan oh eta ari pangit teh sok bulang beleng we dulak deleng kitu siga nu ngewa oh eta heuh ieu pikangewaeun tong kitu oh, pikangewaeun teh eta urang make jeung sok ngagorengkeun batur. Kitu kan? Pan pikangewaeun eta. Oh, eta urang sok nyinggung kana perasaanana walaupun urang dina saat mapatahan. Abengapun kan mapatahan teh aya nu genah, aya anu nyinggung. Contoh ibu-ibu salaki urang ngagugahkeun salat subuh ka urang. Gitu kan? Cek salah ki urang teh. Sahnami contoh ibu sahnami. Ibu ade, ibu ade. Itu. Cek salah ki urang. Ade sia, udang sia, salah. Molor. Ya. Jadi si nakal ya. Omong utuh disebutkeun mah digorengkeun, gitu kan? Keur mah goreng patut sia. Tuluy digorengkeun indung bapak. Itu dasar anak jelema boron tuluy digorengkeun saha umpamana ari maksudna salaki urang teh ngarasakeun ngajak salat tapi carana kitu nyinggung teu nyinggung genah teu tuh hayang nurut teu tuh nya malah hayang ngorek ka gorengan urang kagorengan salaki. Ayo urang nu jadi salaki, da lo maka gorengan mana ku mau dimakan pamajikan mah. Ajeun-ajeunan oge jang, ya kan? Ku murid teu kapangi ku pamajikan mah kapangi kakurang. Teu bisa nyumput ka pamajikan. Ya? Bener teu? Jadi hareupeun murid urang, urang jadi ustad, jadi penceramah. Cium tangan ka urang teh. Gitu. Da ke pamajikan urang mah dilelehan. Naon sababna? Apa urang katingali ka gorengan jeung kasalahanana jeung kakuranganana ku pamajikan urang. Di mana urang nasehatan pamajikan urang ku cara nu nyinggung engke bakal diboretekeun kabeh ka gorengan urang. Jadi kan? Urang kejenting ajengan tuli perpatahan umat tapi ku make cara ngahina ku make cara nyinggung gitu kan dileuwihan nolol gitu dileuwihan dan mau diterima moal kalakan dengan kesalahan urang gitu. Ay urang perlu bade kesalahan mana atau kapangi atau disebar ke tina FB ini ya
Oh, dan sebagainya, dan sebagainya. Beda jengkir. Umpama najek salah kita, mama sayang, gitu kan? Ayo ha, orang ketepan subuh, orang teh lebih kaya digugahkan, diangkat, lebih kaya diciuman, orang teh, gitu. Kumaha rasanya? Senang. Senang? Goreng. Buka salah kita sekir-kir, Masya Allah. Gitu kan? Hayang abadi tuluy nepi ka surga jeung salaki meunaki. Tapi lamun jeung salaki siga nu tadi mah hayang nu keur namakeun kaloa. Cing sugan aya nu leuwih alus teh tukeur tamah. Allah. Dan nya tuh. Nya ibunya. Ieu bisi hayang nyaho awewe teh hanteum tukang loa. Di mana urang nu jadi salaki kita kan ngajar dengan nasehatan tapi make cara ngarahkeun kan iraha bisa ganti deui kitu. Jadi mendambakan pengganti sosok yang saya inginkan pasti bakal kitu ya. Hatak kumeran akhirna bojo minta talak. Alah, kalah tilu wae ieu. Kalian. Ya kan sekalian. Tah, ari awe menta ditalak ku urang ke Sing Surti. Aya naon dina diri urang nepi ka pamajikan menta ditalak ku urang? Aya naon? Aya buru-buru tukeur tamah. Ya. Aya naon? Gitu kan? Aya hal anu sangat-sangat menyakiti hatinya. Kertas itu, gitu. Jadi ulah ulah kota tang kota teng tuli niangan benteng hayang ngebentengi nu goreng ka urang nu ngewak ka urang nu ngap anu nyaci maki ka urang ulah urang eomean sing alus. Di mana ternyata anu dipika ngewak ku manehana nak ku urang geus diropah kalakuan urang mahnya manehana kepada ketuli ngewak. Tadi nate urang teh taranya cenah panganmanehanna ngewa ka urang teh cok coba ayeuna mah urang ku urang tanya gitu kan. Oke nu sejen ketika tabayun hayang ngabuktikeun yeun urang teh goreng ka manehanna cenah taranya engke nu sejen teh bareng ngabuktikeun geuning nanya eta teh bakal patah engke sakur nuding ka urang anu ngewa ka urang patah dengan sendirinya gitu kan. Jadi ulah kusak-kusuk ngabentengi batur, nguruskeun batur tapi kudu terus kusak-kusuk memener. Jadi urang we kaluskeun we kitu kudu atoh ku batur dipikamewa teh, ku batur dicaci maki teh. Eta teh hartina nasehat ti Allah melalui eta jelema meh urang sadar karena kekurangan urang meh urang ngecakkeun eta kesalahan tuli ngaganti kalawan keterpujian. Kartas tohes kartas teu alhamdulillah. Naon bae anu matak jadi pikangewang batur kitu. Kumaha teh ieu? Oh ternyata. Jelas atuh kitu mah. Paingan sakur anu ngagorengkeun ka Nabi urang sallallahu alaihi wasallam. Eueuh nu lana kebehana ge eueuh nu payu. Kalakati bali gorengna teh ka maranehanna. Naon sababna? Atuh da so gorengkeun Islam tuding teroris, aya ajaran Islam teroris. Ayeuna mesin ngahaja tuh nyieun film dina kehidupan dibikin ngahaja terorisna. Kan urang kafir nyieun teroris seolah ieu teh urang Islam, gitu kan? Maksudna rek ngajatohkeun tuh aurana jeung kehormatan umat Islam da anger mah paling. Anger. Naon sababna? Da anger pedomanana jelas, natrat Qur'ana jelas, hadisna jelas. Tingali we, aya teu dina ajaran Islam, ajaran teroris.
tingali dina ajaran Islam, ayat ajaran ajaran Islam mendolimi nu sejen, nyaritakeun kagorengan batur ge haram, salah sangka oge, goreng sangka oge geus dosa gede, bari dina jero hate eta teh teu diucapkeun. So, ajaran mana anu sigan itu? Dina hate wae ulah goreng sangka oge geus dosa, mana teroris. Piraku ngabunuh, goreng sangka wae dosa gede. Geuning aya urang Islam nu kitu pamana, eta manehanna wae. Lain ajaran Islam eta manehanna wae nu sulaya tina ajaran Rasul. Pekeun diri eta mah. Geus mau dipertahankeun ku umat Islam di mana manehanna kaluar tina ajaran Nabi. Pek adili. Ya. Maling ayana ieu aya umat Islam kajeun teuing Pak Haji kajeun teuing Pak Ustaz cek hukum Islam nu maling kudu dipotong leungeunna mah wae potong. Teh eta mah lain ajaran Islam kaluar tina ajaran Islam. Ajaran Islam mah teu kan tong boroma maling kitu. Ku maling mah atuh nyokotnya aneh mutlak. Ngagasal bae, ngagasal teh naon make barang batur gitu tanpa izin tapi teu diruksak. Henteu gitu kan. Make senal reka cai jol celengun make senal batur teu aya izin nu bogana kitu. Da beda senal urang mah senal slop jengki gitu nya. Aya reka cai geura make slop jengki, aya senal capit nu batur gitu kan. Tuluy dipake ka cai nu kitu teh kasap dosa gede. Nah, orang lagi rek sholat, sholat lagi mau diterima. Allah, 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 Allah. Kumaya. Kudu ayah izin, lain kudu nginyan mungkul. Lain kudu ayah bahasa nginyan mungkul. Bisa kia, pokoknya mah cenah asal ayah ucapan, urang namun. Teu angeus teu pahamna teh. Terus saya pakai barang baturna nanti ngomong sorangan, namunnya, bukan lagi ngomong sorangan dan mana yang kayak, oh ini mana? Namun kasar ha, jawabnya ke tuku mana? Mah, namunnya, cek sorangan, cek sorangan itu mana? Mah, paina. Onangan maneh mah baju gararaya si horeng menang namun mangga gitu terus kitu. Aduh Allah, aduh Allah, masya Allah. Allah, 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 alhamdulillah. Terusnya faham tadi masalah mana hakikat mana wasi atawa wasilah teh ceuk bahasa urang urang Sunda sok disebut syariat aya hakikat aya syariat kitu kitu keneh kitu kan kitu keneh dimaksud syariat di dieu mah wasilah kitu maksudna kitu. Jadi lamun nek nyaritakeun musyrik mah ayat eta teh Allah ngajarkeun musyrik atuh meureun kitu kan. Dan musyrik mah lain kitu, lain masalah cinta ka makhluk sepenuh hati, lain masalah ngagungkeun lain, lain masalah muji ka makhluk sepenuh hati lain. Tadi apan ku guru urang ku pun lanjut diuningakeun Allah wae ngagungkeun, Allah wae muji ka nabi urang dina Qur'anna kan atuh Allah teh ngajarkeun musyrik cenah urang muji-muji nabi urang padahal nabi urang teh makhluk. Itu kan sama dengan mengkultuskan naon Allah memuji lagi ai pujian urang ka nabi urang dek bisa nyaruaan jeung pujian Allah ka nabi urang. Ari shalawat urang ka nabi urang moal dek nyaruaan kana shalawat Allah ka nabi urang. Ari ngagungkeun urang ka nabi urang rek nyaruaan kana ngagungkeun Allah ka nabi urang. Ari cinta urang ka nabi urang rek nyaruaan kana cintana Allah ka nabi urang. Moal matak urang muji sangangna urang ngagungkeun sangangna urang cinta kana di urang nya keukeuh moal nyaruaan kana cintana Allah kana ngagungkeunna Allah kana mujina Allah kana di urang Allah nyontoh. Oke.
Dan musyrik mah lain kitu, lain urang muji-muji ka makhluk ka nabi, lain aing pujian mah puji, aing cintaeun mah cinta, pika cinta mah cinta we agungkeun mah agungkeun sapenuh hati, gitu kan? Dan lain idinya musyrik letakna ketika tekad urang ka nabi kitu nganggap hakikat sarua jeung Allah kitu. Aing tekad ka nabi wasilah mah, gitu kan? Bebas, bebas, pek, pek. Allah kini yang tuan kudu muji ka ulama, ngagungkeun ka ulama, cinta ka ulama, lain ka Rasul unggul. Dan beda, di bawah Nabi ulama, sadaya oge, cinta, kekeri kudu di bawah. Dan darajat nani, anakku Nabi ulama, kabeh atu. Itu kan, tuk sama. Itu kan, cinta ka Allah ka Nabi ulama, oge kana perbuatan Allah, fisabilihi ya. Ai fi sabilillahi wa sabili rasulih fi sabilih te hik di dieu domir sanes bari ka Allah unggul sanes geu tapi fi sabilillahi wa rasulih geu eya ieu kudu dina posisi nu pa luhur luhur eces teh jelas sih jelas hakikat syirik jelas henteu. Jadi syirik lain terletak dina muji, lain terletak dina cinta, lain terletak dina ngagungkeun, gitu kan? Lain terletak dina iman, lain tapi terletak dina nekankeun yen eta wasilah teh, gitu kan? Disaruakeun sareng hakikat. Wasilah disebut hakikat. Wasilah mah wasilah we. Makhluk mah makhluk we. Ada eta geuning aya hadis Nabi. Dawuh Nabi, la tutruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Omat aranyeun kabeh dawuh Nabi urang, ulah muji-muji ka kami seperti muji-mujina urang Kristen ka Nabi Isa putra Siti Maryam. Ini eta ulah muji-muji. Teh ya maneh mah ngaji teh teu arti wae. Itu aing ngaji atuh deuleuh sing bener serius make otak lain make dengkul. Dengan di mana tuluh Cikopia. Maneh mah aing nonton make Cikopi, aing teh mau ngaji maneh mah ceheran rebek sia. Cikopi. Ayo nonton mah kacang Garuda, kue waper, gitu kan? Palingan mana emak Ari karena nama-nama pemain sepak bola ngolah toh. Nah Ari kakak rohun juga dengan Pak Baliut. Dan terserius mana emak, kan? Kartas, tak gitu. Iya hadis etama lain ulah muji ulah tingali kan itu nanti tingali lah tutruni kama tak ulah eta ulah kama lain ulah muji kami lain ulah kitu banyak banyak Allah lain muji eh mana kumat tapi urang teh lain nyare ka urang muji kaman kemana-mana lain nyare ke sote puku pujian-pujian seperti mujina urang Kristen ka Nabi Isa anu ngaliwatan batas kamakhlukan blus kana hakikat keren Nabi Isa teh disebut pangeran disajajarkeun ieu mah apan majazi ieu mah apan makhlukna disajajarkeun jeung hakikat lamun sareng urang Nasrani muji-muji ka Nabi Isa alaihi salatu wassalam sebagai rasul kalawan pujian nu sesuai jeung sifat keterpujianana Nabi Isa dengan alaihi salatu wassalam maka sahih umat Islam ge ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Isa umat Isa umat Islam ge muji-muji ka Kanjeng Nabi Isa. Dengan saha anu pangbenerna mengagungkan ka Nabi Isa umat Islam. Saha anu pangbenerna dinamika cinta ka Nabi Isa umat Islam. Saha anu pangbenerna kayakinanana ka Kanjeng Nabi Isa umat Islam. Saha anu pangbenerna dina muji-muji ka Nabi Isa umat Islam. Dengan isi pajar umat Islam dengan temuji ka Nabi Isa
umat Islam mah muji kasakabeh nu dipujiku Allah, cinta kasakabeh nu dipika cintaku Allah, ngagungkeun kasakabeh nu diagungkeun ku konsekuensi dina ajaran Islam seperti itu. Kan? Dasar Kanjeng Nabi Muhammad nunggu hatta kelahiran Nabi Isa alaihi salatu wasalam diagungkeun ku umat Islam, diagungkeun ku umat Islam, dibaca Qur'an ge tulus, kan? Dauhan Nabi Isa teh dibaca pan ayat dina Qur'an, salamun tu kan. Pan ayat dina Qur'an. Dibaca dina Qur'an, kan? Nabi Isa ngucapkeun salam kana dirina nyarira atas kelahiranana. Kan? Atas kematianana, atas engke kebangkitanana. Rasulullah SAW waktu Isra, apa Rasulullah tadi piwaran sholat di luhureun batu tilas dilahirkan Nabi Isa alaihissalam. Bukti bahwa Nabi urang oge menghormati karena kelahiran Nabi Isa, hatta tempat dilahirkan Nabi Isa dimuliakan ku Nabi urang ku cara sholat didinya. Allah. Memang kelahiran para kekasih Allah mah mulia, kelahiran para Rasul Allah mah mulia. Sehingga urang lamun ngucapkeun selamat Natal itu tujuanana karena hari kelahiran Nabi Isa, urang mah beda moal seperti orang Nasrani, sahih urang. Sahih. Selamat atas kelahiran Nabi Isa alaihi salatu wassalam, sahih. Soal itu tanggal 25 betul itulah hari lahir Nabi Isa atau itu sebetulnya bukan hari lahir dan masalah ngagungkeun kana kelahiran Nabi mah urang ge lain dina tanggal 12 Rabiul Awal wungkul iraha we ngagungkeun kelahiran Nabi sah-sah saja mengucapkan selamat atas kelahiran seorang Nabi walaupun tidak di hari dilahirkannya sah mengucapkan Nabi manapun sah. Sah, gitu kan? Fahamilah juga. Catat. Fahamilah ulang. Maka ulang ulah gana-gana nyalahkeun bisi ayah hiji ulama atau hiji jalma anu dina tanggal 25 naon? Desember tuluy ngucapkeun selamat Natal, gitu kan? Walaupun anu teu berurusan mah tong pipilueun. Emun, bahwa umat Islam nu teu aya kepentinganana diharamkan mengucapkan selamat, gitu kan? Ingat, diharamkan secara mutlak. Menurut mazhab yang empat mengucapkan selamat karena gitu kan hari raya na gitu kan umat agama-agama lain gitu kan haram gitu kan aya nu ngabolehkeun anu teu hubunganana jeung akidah nu teu aya hubunganana jeung urusan agama seperti selamat kelahiran anak gitu kan ya. Boleh-boleh saja. Seperti urusan ngadoakeun kesehatan seperti urang mere we kitu kanon muslim gitu kan? Hadiah kanon muslim bagus saja, sedekah bagus saja. Boleh saja. Tapi ketika yang berhubungan dengan urusan agama, ya, maka semua mukminin mukminat muslimin muslimat jangan ikut-ikutan, gitu kan? Kalau ada orang muslim yang memang punya kaitan hubungan dekat dengan non muslim, nah gitu kan? Tuh, untuk menjaga hubungannya, apalagi kalau ada tujuan untuk menarik Islamnya, berhubunganlah dengan baik dengan dia. Tapi ingat, ketika kita mengucapkan selamat Natal itu niatnya adalah selamat atas kelahiran Nabi Isa alaihissalam menurut keyakinan saya. Tidak menurut keyakinan Anda. Itu niatnya dina hati. Lamun niatnya dina hati gitu, benar. Gitu kan? Niatnya dina hati gitu mah, maka urang entong goreng sareng kabatur, nah omah urang mah tong tuturut.
Naon sababna? Naon da urang mah teu boga hanca. Urang mah teu boga hanca urang mah, gitu kan? Urang mah tu hare-hare, urang mah kitu, urang mah jeung lingkungan urang hare-hare. Sakumaha, sakumaha kasauhan guru urang nembe tong bebiluweun urang. Ngaramekeun hari naon eta teh? Tahun baru atau anata tong bepilur make jeung dina etnis sakalupa selamat natal selamat tong bepilur walaupun aya anu ngameunangkeun tapi nu ngameunangkeun teh dina saat-saat darurat gitu kan bagi orang-orang yang memang itu punya hubungan yang memang terdesak harus gitu kan mengucapkan seperti itu jika tidak ini menjadi fitnah jika tidak ini menjadi buruk hubungan dan sebagainya gitu kan. Ya, itu pun niatnya harus terjaga. Paham kurang? Paham? Adapun nuti aya urusan mah. Bocah urusan ujug-ujug mimpiun aing nyai. Nyai mah sing rajin salawat teh muludah nyai mah. Tong mimpiun teuing. Kan? Kartos teu. Tong sok dikait-kaitkeun botram kaitkeun kana taun baruan. Ulin kaitkeun kana taun baru. Hayu piknik masjid we piknik. Ngan omah tong sok dikait-kaitkeun kana taun baruan. Lamun dikaitkeun kana taun baruan ke jadi kababawa ke nyangkut jeung urusan itu ieu teh riweuh ke urang. Hartos teu? Piknik mah piknik we, botram mah botram we tong dikaitkeun ka dinya. Mun dek ge dikaitkeun, kaitkeun kana bener-bener agung. Bukan? Kana muludah. Gitu kan? Ya, ayeuna mah urang pada gayanya mawa hayam kebehanana, kan? Pencir gitu kan? Botram, naon ieu buludan. Tah kitu. Ieu mah botram naon taun barua, taun baru saha? Aing hujan. Taun baru urang umat Islam taun baru batur. Batur mah meujeuna we da. Nu manehanna, urang tong haruganggu karena hanca batur, gitu kan? Aduh, orang tong sok pipiluan karena hanca batur. Ah, hanca urang mah muludan. Hanca urang mah tahun baru Islam. Nah, hanca saha? Hanca urang. Ayeuna Natal mah hanca saha? Ari tahun baru Masehi hanca saha? Hanca batur. Ngaganggu ulah nurutan? Ulah. Ngan bisi ayah seseorang anu kurang kadenge malah ajengan maka jeung ngucapkeun salamat nata etama ieu kan boga hanca khusus anu mana hubungan khusus tertentu anu urang teu nyaho tong goreng sangkawe lah intina mah urang mah kitu ngan urang tong mimpiun da sidik anu teu boga hanca mah haram teu meunang ceuk kabeh mah tah eces ente. Kira-kira eces. Ayo ngaji sih eces. Gitu kan.